Wow. Barsun, Baraya Sunda. Hayu urang mumule basa, reueuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Nyeri kita juga gitu. Mahal udah banget ya. Iya iya. Makara ajaran tani gitu deh. Nah, kudu ngabutan caina tuh riweuh. Iya kan. Dagang teh. Tani siasa timbul daki. Itu kan eta eureunnan cenah tong dagang tong tani. Geus ciga urang jalan-jalan kieu. Ari rek Wah, urang mah teu bisa aya ngobrol di sana sila. Sila urang mah Bang. Lain bae eta ngomong-ngomong cenah si Aki gering. Siapa? Heh, siapa? Oh, nu galak ya. Oh, nu galak, nu kocan. Can ngomong. Urang apa ya? Ayo. Ya, nu mah. Ayo. Gering-gering. Ayo tara katingali atuh bisa sok. Kasih teh mawa ieu nih mawa Arif. Ah, eta mawa Arif. Leupas kemudian Arif nama ieu nama. Bawa asup angin untungna. Sing sabar atuh aki-aki. Sok goreng adat wae mah. Lah, Geus pina atuh pina sare. Hese di ditu hese rek mah. Tong goreng adat. Ibu. Nah, teh si dulu teh. Si dulu susuk meluk. Bener, hareudang bayeurian. Nah, terus pina ka ditu sare. Dina tempat tidur sare. Yuk. Ayo atuh. Aduh, atuh ka dieu nyekelan mah ka dieu, ka dieu. Kade, tang ranjang kade. Kade lalaunan. Oh, triprek. Kade. Tah kudu dikieuan mah. Ngadat wae mah. Ngadat sih urang bukaan ieu na. Cing, urang buka. Nah, abah mah tapi na jerenges. Haus aing hayang gering bari jerenges-jerenges aku baturna can puguh bobot. Hampura jiga nu rek paeh abah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak. Enggak ya nih. Ajar si abah gering. Ya bejana cenah. Nuhun. Gering galak wae. Oke. Enggak mah atuh nek mah nya. Alhamdulillah, urang maruli ti mana ieu teh? Enak aja. Nah, jaga abah. Beja si abah gering. Atuh syukur. Enggak. Aduh, maka cacanakan segala atuh. Ah, iya mah atuh. Tukang sae itu teh. Sugane. Bah, sanes-sanes ene. Emang lantang mah. Aduh, Abahna di mana? Itu di kamar. Oh, mah atuh. Atuh, sok. Sok. Ayo jang guru ka dieu. Teh papa nu kamari teh nya. Assalamualaikum. Kumaha? Abah ini teh rezeki apa? Atuh bener. Ari mah lain. Aduh, syukur kana rieu. Aduh. Gimana itu? Wah, ngajar. Aduh, tikanya kret ieu. Bolanya banyak. Itu saat apa? Anu biasa nu ti karek balik di Sumatera. Jagoannya. Nya. Ada kan dari kayak dari. Ira cenah teh neh. Ira ieu teh. Teh aya 5 dinten majang guru ieu teh. Ya Allah. Aduh. Dai keur gering mah jerenges ya abah mah. Jerengesnya. Jerenges. Galaknya. Galak eta. Tuh ieu teh ih. Tahu jang guru. Tuh. Kelepok bae. Tapi hari barang dahar mah kitu nih bisa. Bisa. Itu nyata anu ieu mah cara. Acara bawa itu bawa ya ya. Saya tuh nih hayang naon teh. Sepatu. Yang belum sepatu. Sepatu. Aduh, alhamdulillah rezeki. Barang bawa. Alhamdulillah rezeki. Ingatan, ingatan. Iya. Mesra kene. Emang mesra itu. Gemes, gemes. Gemes, gemes. Aduh. Iya. Bapak, ieu mah gering teh. Dungtungkeun. Dungtungkeun gering. Ai panggilan geus aya tadi ge di masjid ieu teh. Nih, meureun eta nungtungkeun gering, bakal cager gitu. Lain tadi mah leuwat daratang di masjid tadi si Abah teh bus cenah. Aya aya halo-halo di masjid. Aya bae teh lain. Katana budak leutik teh anu mau dikuncung. Mana yang buru-buru kawin deui we meureun-meureun. Mana ngajurung-jurung ka aing teh. Lain ngajurung-jurung bieu teh di masjid. Tuh, iya. Mau makanan tah. Tah eta na nih. Iya. Eta. Kuapan kune. Roti kone, roti kone apa kita apa? Karesep. Roti kone coba ku abah ya. Perasaan coba. Lah kana barang kana. Oh, ini. Masih nih kan. Telan, telan, Mbah, telan. Telan, telan. Lu halus itu cekolan lu. Roti sumu gitu ya, Pak. Roti sumu. Ada tamu aja. Nih, laku gantar. Itu na jang kasep, pangenakeun itu. Sok jam 2 aduh, bener. Ulah ku gantar nih dorongna ku cai. Jarang mulai gitu nih. Hah? Benar. Biasa. Aduh. Atuh nih karunya. Waraur gitu. Malum roti semua gitu meureun. Nyata itu jang guru lamun hadapna teh lamun keur kieu sok pusing. Gitu lah teh nih. Nya dah. Ayo mere ubar tadi saha? Ini juga mama juga sabutu barang lebok teh aki. Ting barang giling ka aing teh mikas kieu. Ah, eta ge mah. Ngawa deui teh. Milik masih teh ada kan tukang syukuran-syukuran sakitu teh. Panggil di jalan. Jam teh di jalan ada di jalan. Aya nu ngalongok karek ka kanan ka abah tuh. Abah jalan kering. Nginum. Nginum. Hayang nginum cenah tuh. Nah, ieu aya keneh ieu. Nah, didorong ini. Ya barang hadang nang itu. Beuki keneh. Alhamdulillah. Kan ada tanahnya seperti apa? Pusing gitu. Kumaha teh teh ini? Keras ya mah. Aduh. Nah, nah. Nah, nah. Itu pirang-pirang merena. Syukur. Syukur. Terima. Bismillah. Rek coba abah. Tah urangna tah bah. Urang beureum kurang. Kurang teh. Kurang tegal. Tahu we teh abah we. Terima ku abah. Panjang umur, Pak. Hese. Hiji deui tah, hiji deui tah langsung sana. Sama pangjejet. Ah, goblok. Ya kalau tahu lah, mah tuh. Salawekeun sakabeh. Nah, lain. Jalan ya. Rasa iya, rariet jeung sing celetit awak teh. Es lila. Los. Nah. Iya, riet jeung sing celetit awak teh. Kabur. Bukan. Teuing. Oh, ada si eta mah kudu tarik bonge cek sieu. Cek si Abah oge, cek oge cenah sabab kudu tarik. Wah. Oh.